Meuli carape, nanaon ku sorangan. Dikira ku sorangan. Biasa ya, kunaon? Teuing carape, nanaon ku sorangan, nanaon sorangan, nyasu sorangan. Minta deh ngebantuan. Oh, aya solusina tuh mah teu carape mah. Naon? Urang neangan pamajikan deui we hiji deui. Ngarah teu carape aya nu mantuan nyeusehan Oh. gero. Jadi ayah teh rek neangan deui istri kedua, Heeh. Mantuan bunda gitu. Nah, bunda teu capek. Oh, halus ayah atuh. Heeh. Halusnya. Bae heeh. Kumaha tah? Heuh, bae ayah ngarah abi teh teu capek, Heeh. jadi abi teh moal capek teuing ayah teh. Ayah ge sok kadang ge sakapeung sok kadang ngeluh gawe teh carape. Oh, ayah capek gawe. Heeh. Kieu ah urang urang neangan salaki hiji deui, jadi ngalah dua. Jadi Jadi ayah dua. Teh